Tadi urang ngasup kameramen balik, sangka urang jen mulai. Mateng-mateng sendiri tuwe ngobrol. Asli nayus. Ambu. Ambu. Maaf apa? Ambu, urang-urang lagi. Baik. Hei. Urang-urang kan apa aja ngamu? Aing ngeli banget hayang utah sih rumah. Aing, aslinya, lamun urang aslinya boga pamajikan singkat ya. Ku aing tuh kurang nyimtur panci. Sama, anu mata kayak ku tante. Sama, sete abah. Abah mah can sarapan, ya itu sarapan can. Ah, itu sebenernya. Ah, lu bener. Jum laba-laba. Bisi hayang ya, biboga jumpa-jumpa. Jumpa-jumpa. Jumpa-jumpa, say. Aduh. Aduh, sete jumpa-jumpa dong itu. Kamu, siapa mah sarapan mah acan? Naon. Mung sarapna acan. Sarapan. Pak, orang ini kada jumpa-jumpa. Portable. Portable punten portable. Portable itu masih warna hari mana hari susu portable hari apa portal. Eh, lain sabah ya. Naon sesamu? Jadi sabah. Iya samu. Jadi kieu sabahnya. Sabu. Iya bah. Ya. Yang ieu. Ada kompang ada lain. Tidak. Jadi kira-kira. Pilih badan nenek mangga. Lain apa? Ya. Biar expired. Aduh maut ya expired mah ya. Lain abah ya. Ayo abah, ayo. Lain, sumpah urang meluk sih euy. Kayak lain kori banyak ngeunah. Ya tulang aja lagi. Matana ai ambu teh kudu loba di paraban ya. Kuna ku jukut, kunaon atuh. Geus maneh mah paron. Nyadain teh meri. Lain abah ya. Mah bu. Emang kurang-kurang etanya. Kalah sorana udah saya jadi ambunya, sorananya. Jadi kira apa? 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 Iya. Udah sih teh. Ayah, mana mungkin kita akan bisa nak punten dia? Ayahnya onca cecnya. Ah, aku. Yo, ya nyanyi he ya, yo ya nyanyi he ya. Ayo, am to hami ce ko ya ye. Lain, lain lupa cara ada. Ye. Ya naon ya jana. Ya bulu bulu irung dipegang keluar geus eta. Untung kelek. Bulu kelek tah. Eh, abu cek cek ya, ayo, mau ami-ami. Kupu-kupu, siap makan nyanyi, kalau pada punya cucu. Hop. Kelak, guna gong nama ini ngadeg gong si itu, abu. Eh, lesa namu gitu, aduh siap di tengah-tengah. Lain apa dia? Ya, abu ya. Eh, mana ada rangkul, woy, guna udah tuh. Ngenahin. Lain, sok berani nung iya ku siteng. Nah, di guna udah tuh. Iya, kan siteng be. Gus Mojona. Mojona pakai naon? Gus Gumading. Gus Gumading. Lamun dina buah mah Gumading. Ngan ku sabab siteung mah Gus Mojona jadi eta. Ieu teh tanya. Naon? Kumaha? Ya. Tin. Enggak paham lah nya. Jadi kieu ai ambu mah nya hariwang nya. Boga budak parawan Virgin. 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 Rapet. Virgin saing. Merepet. Piring saing, sate kamar. Ini malotot itu tahun dong. Panon anu malotot mah ieu. Ah, iya. Kan ada ikan sama. Kalau pas sate bundut baca ngorok itu. Gusti. Ya. Ya. Mun. Lai. Ya. Di mana-mana geus sate batur mah tapi halus. Batur mah riweuh teh. Ku rumah tangga, riweuh ku sanaki, riweuh ku budak, siapa riweuh ku buuk? Penting ku main. Mana macam itu jadi kieu abah. Ngapoe? Abah, abah di mana, abah? Iya, asa teh aing mau jaga aing di tukang pijit. Abah. Ya, tong teh monggeun. Lamun amu asup angin eta nu handap kumaha ngerokna sih teh.
ganti ganti. Kamu udah dikerok. Oh, isi ayah hapur. Lain hapur, iya, eta mesti kuat mau. Di mana di iyo di iyo? Lain. Kuma kuma si Iting. Kemarin kerekoknya. Si Iting dengan si umurna, iya. Kan murid abah teh yang boga icu. Tak kuma solusinya kira-kira. Ah, solusi solusi. Apa batu si tuju? Malamun kini si Iting itu bawahan kini jeung si Kabayan. Lain abah ye, keun bae ari jodoh mah rek saha-saha wae oge. Anu penting mah pada-pada demen, pada-pada suka, pada-pada. Pada suka mah sete di dieu. Kota eta mah tu daerah sete pada-pada. Abah ge nyaho. Naon ieu teh? Tu pada-pada Ciwiwing. Cemeng. Ah, kieu-kieuan lah. Kieu-kieuan. Rasa. Mana teh saya nyerahkan uang abah? Diganut dari paraban, diganut dari banyak duit. Nah, dari abah. Tapi kak Eta bobo gani talian ku kawat seling. Lain kawat seling, siapa? Tali surga, kan? Surga, tapi nanti kawat seling. Awas, itu lagi betek. Aduh, lagi betek, betek kunaon. Betek kunaon. Ambu, itu anak ambu, anu gelis, anu sonik, anu siga. Bad mood kenapa? Bad mood kunaon? Lagi putus cinta. Karek ge putus cinta, Bang. Padahal mahnya. Yo, si Wah putus cinta mana geus teh cemur 3 kieu. Mana teh sadar tanya ke Nisa bukeur eureuy keur leutik baheula. Ieu mah putus ari-ari santai baheula. Pirang. Jadi aingnya teh kunaon cenah hoyong naon ieu. Pengen teh eta pisan. Encan. Ay siapa? Diem bul gosok. Di kadrum berkulit juga ni. Aku berharap. Siapa sih? Hidung mana ni teh? Cumbuun. Lain kaduhung dah bahulah si Iteng pas ngajurunya. Nah, he ukur dising seringkan. Hari binyo serdekio padahal. Kita si iya budak pada sangka polo. Nah empuk, ngenalin itu. Kumaha. Putus cinta ku naon, mana itu? Putus cinta ku si Kabayan, atoh abah bang. Mana putus cinta ku si Kabayan, atoh. Ulah waka atoh abah. Kurang dengukin helah ya. Dari jodoh marek saha wae oge sanu apal. Abah ge nyaho, jodoh berarti cilaka cicahem cilanya cikadu. Si biru, sekalian. Cara tolong, sekalian. Parkir. Kenapa sih abah teh mani enggak boleh aku sama si Kabayan? Kenapa sih? Nanya kamu teh dek bobogohan sama yang berbuka kenopi seperti itu. Kenopi beran abah. Nah, eta anu nyoronoi ka hareup. Nyoronoi ka. Yeuh, abah. Sama aja ngasih ambu. Beungeut saja sudah tidak mangrupa. Biarin atuh abah deh aku teh cinta mah. Yeuh, abah dangukeun ambu. Nah, dangukeun ambu. Dangu kena ambu. Duh, eta teh nenen lain tumor. Jupa-jupa. Gimana tuh abah? Abah mah mana segala dilarang aku teh enggak boleh apa-apa teh. Teu meunang wae. Bobogohan yang itu jeung ieu teu meunang boga nya sia teu meunang. Ya. Abah mah geus setuju. Apal babaturan mana yang keur leutik si Kemod? Apal mah jeung babaan hasil meninjang si Kemod? Ambu mah bae tompelan si Kemod. Lain masalah tompel si Kemot mah ye. Tanggung jawab jelema na jaba jijik di kota jelema beunghar. Iya, apa si Kabayan juga lagi di kota tuh sama. Ah, paling juga si Kabayan ke kota mah apa tuh? Mulung bersabar dah. Enggak mau. Ya, apa? Cinta itu tidak bisa dipaksakan, Abah. Hah? Cinta itu tidak bisa dipaksakan, Abah. Tidak. Ari hayangna jeung si Kabayan kumaha? Abah tetap tidak setuju. Masa bulgoso? Masih ya kak Aji. Hei! Gak mau Kemot, gak suka Gloy. Gloy. Wah, ayah kantong teresek tuh. Jadi itu tetap persona.
Mana emang tak kumaha dah putus cinta sama Mang Manyuna itu tak bibir jeung irung meni rapet semua. Tapi tak bari tahu sih. Rum di puas eta ya. Sok kada pun lah. Sebab lo buka buka kartu orang mah bawa deui sok mah. Buka pencerangan ke tadi. Ya udah bae. Jadi ke mana ini? Ini tanyain kopi. Lu bikin kopi buat Abah. Bagaimana sih ke anak teh kayak gitu? Enggak ngerti dah, enggak ngerti aku mah enggak ngerti pokoknya mah. Mana nyuruhkeun ke urang? Eh, syaitan. Nanya si Iting teh, tanya masih Ambu dua ayah. Aduh Ambu, meniru Ksatrio Ambu. Apa dah? Kekejian Ambu lagi tiru Ksatrio si Abah. Oh gitu Ambu. Anjir, saya mantos ya teh. Jika anak indung si Ambu salah, woi. Salah ke mana? Salah alibat nung kan jelma hayang kasep gitu ya. Mun akhir dikentek mun kering andung gitu. Mun hayang kasep budakna. Maca surat Yusuf. Ay, iya. Surat hilang. Hilangnya surat Yusuf. Gitu. Apa si Ambu ke mana, Pak? Si Ambu. Gitu. Si Iteung. Ah, si Iteung mah ngali kawit genting mane? Abah atuh ieu hate abi jeung Iteung teh geus klik pisan, Abah. Teu rido, erek klik, erek kumaha geus teu rido. Si Abah teh apal ieu naon, Abah? Suling? Bener. Ieu suling lain sasuling-suling na, Abah. Suling naon cenah teh kabayar? Suling ajaib. Maksudna kumaha? Suling sakti. Sakti nu di mana-mana suling mah mun nyuling ya suling kadieukeun nya lain sia nu kahareup apa sih Bang eta gimana ini Bang oh teh setuju si Iteung kita geus dijodohkan ke si Kemot Abah si Abah amu bejaan amu si Abah amu amu bejaan mu si Abah mu Abah Abah, nggak sampai tengin turunkan wae, Abah. Kuat pentakilan ya. Seperti masalah hati. Ain, acara misak ya, ini mama jigar. Abah, ari jodoh mah tadi gecek ambunya, bisa jeng sahawai. Jodoh mah jorok. Bener, jodoh pati bangja cilaki. Cilaka! Cilaka! Cilaki mah dia. Cilaka, cilaka elektronik, jadi jual tim. Pak, gitu. Abah, daripada Abah mah. Atos Abah, atos! Atos Abah. Oh, goblok orang di situ. Duh, daripada apa yang dijodohkan ke si Iteung. Duh, salah tuju apa mah? Mending kena rido tah jeung samu tukur tambah pek kanya mere. Abi pega tarian apa? Oh, apa mah ini daripada si kabeh jejing di dieu wae. Teu sudik ningali banget tau ge tingali. Dasar si borok kokok mana mah. Atuh bah, aduh. Ah. Tah, mau boleh ya. Abah, mu bejakeun ka Abah mu abi teh nya pisan ka Iteung mu kalem pokona make urusan ambu nya. Ya. Bila mana kita jadi jeung si Iteung nya, kendak ambu ge daek keneh ka kabaya. Teu ambu. Abi tos tobat ambu alhamdulillah. Tos teu kada demi deui ambu bagian ambu we nya, angkatan sekedapnya. Rekaman ambu akan dikumaturan sama. Ako. Eres curang. Ayo. Ako. Ayo. Ako. Asa dibalik. Aduh ambu ambu awi ambu di kumaha ieu teh. Nu bener geura sok diakon teh nu bener geura sok. Sok ka dieu. Naik naik.
tetap sama.